wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala al-mu'allif rahimahumullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihim amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah wa nas'aluka al-hidayah wa nas'aluka ilman nafi'an wa nas'aluka salamah wa nas'aluka sa'adah wa nas'aluka ridhoka wal jannah. Amin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa in kadzabuka faqad kudziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Al-ayat. Al-mukarramun, para sepuh, bini sepuh, para kiai, para ajengan, para ulama, tokoh masyarakat, pemuka agama, aparat pemerintah, ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anakku, sadayana pamudah-mudahan salamina ayadina rahmat Allah, ayadina kaberkahan. Di saat situasi yang dikatakan sulit, keur urang mah teu sulit sote lamun hese ibadah. Keur urang dieu mah teu sulit, bahagia bisa menyelenggarakeun acara. Simkuring ningali pondok pesantren, ya Allah, alhamdulillah. Bangga yang luar biasa. Mudah-mudahan Rodatul Fatah nu digegeh pangarsa ajengan Anom UGM salamina sing dina kaberkahan. Wabil khusus masyarakat di dieu. Sebab dampak tina pesantren pasti berkahnya lain dengan saukur kanu ngelola pesantren. Tapi ke warga masyarakat, suatu saat kata pesantren ngaran Rodatul Fatah bisa dijadikan sebagai kendaraan menuju surga Allah. Jadi kema kabeh nararai ka ditu. Ya nu nangkel aya. Yang di jero aya. Aya nu teu kabawa. Kun aliman au muta'aliman au muhibban au mustami'an wala takun khodisan patahli. Nu bakal kabawa hiji alim nu ngajarna. Mata kudu jadi alim kabeh. Nah artina alim lain kudu jadi kiai. Dawuh hiji keterangan dina kitab nyebatkeun tujuan masantren jadi kiai teh. Masantren teh tujuan teh gur opat dengan ilmu teh tujuanna gur opat. Hiji hayang menang ridho Allah, nomor kadua hayang ngamajukeun agama Allah, nomor katilu keur pembalikeun di akhirat sehingga ke kabagian. Dan nomor kaopat keur kamaslahatan umat ta'lim mengajarkan seperti itu. Jadi teu aya cita-cita hiji jelema masantren kudu jadi kiai teh aya. Termasuk nu talab di dieu. Eueuh cita-cita talab di dieu yang jadi kiai dan geus aya kemana. Tong loba teuing kiai tapi loba masyarakat anu ahli ibadah leres. Tong kabeh jadi kiai, kabeh jadi imam, imam umumna saha ge mah syarat-syarat dina imarah. Aliman. Nah dianggap hese jadi alim hese. Syarat neangan ilmu hese, hayang bisa ngomong cara bieu hese. Teu cukup ku 1 tahun masantren. Teu cukup ku 2 tahun. Aya nu masantren lila malah balik teu laku jadi imam-imam aja. Aya.
malah dibangun ya. Tapi aya nu masantren ukur sapoting jadi kiai balik-balik pakai sorban Allahu Akbar ripuh kan itu aliman. Nomor kedua hayang kabawa kana pasantren jadi sayyaratul jannah kudu jadi muta'alliman daya ngaji tak cara kieu cicing aya ngaji teh tong nunutan tong ngawangko seuri mun boga udud terus tong dibareman terus udud heh ngopi udud ngopi da eta Pak. Yang penting asal udud ngopi nyatu beres. Tugas di alam dunia teh teu loba. Waktu kosong museup. Ya. Museup, udud, ngopi. Muta'alliman. Belajar. Nu mata kajadikeun kebahayaan jelema ayeuna alim teu jadi muta'alim teu dae. Taksim kuring buka keyakinan anu ngariung ieu tempat kabeh jadi ahli surga. Mudah-mudahan. Amin entong nyentak Allah atuh. Aya harti amin teh munajat ka Allah. Munajat ka Allah teh kudu rada beda. Amin bahasana. Hartina amin teh istajib doaana ya Allah ya Rabbal alamin. Sing lentur aya berhubungan jeung Allah. Baca sholawat komunikasi jeung Nabi sing lentur. Salatullah salamullah sing lentur diajar lentur. Datang kepala desa ka urang cek kepala desa bari ngadata atau melalui Pak RW atau melalui Pak RT ibu saha ngaran kumaha we kira-kira kumaha moal datangan deui jiga teh edan itu masyarakat komo meureun komunikasi jeung Allah bata kunaon ngaji dikorikeun kelenturan punten ka warga masyarakat di dieu sadayana jamaah nu hadir nu insyaallah bakal jadi ahli surga itu tadi. Lenturkan ketika kita berbicara berhadapan dengan Allah. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Bayang Quran. Di masjid aya etika gitu. Aya tata cara. Punten Pak. Para sepuh pasti nyaksian kapungkur keur ieu memeh jadi kota da bisa bener tepuguh kota-kota lain, gunung-gunung lain, leuweung-leuweung lain. Disebut kota da puguh kieu keneh. Naon sababna? Mentalitas. Aya nu disebut madani, aya nu disebut kuro. Hartina madani teh kota. Kemaet teh cicing di kota tapi pola pikir kota. Keur urang dia ripuh disebut kota mentalitas kampung, disebut kampung dan geus asup kota daek teu daek anak dua papami batak wayana ieu ngaji teh dihareupeun urang kota ngan dina palemah kotana nah mentalitas musim kuring dibahas lah saeutik jelema ku Allah dibere 4 kelebihan. Hiji jelema dibere mentalitas, 2 manusia dibere cerdas, 3 dibere kualitas. Nah nomor kaopat spiritualitas keagamaan nu aya dina diri manusia ayat tegenah lamun teu salat. Begitu ngadenge adan waktu geus menunjukkeun jam 12 kurang adan begitu jam 1 urang can salat ringrang eta hate ngalaman kitu. Berarti jelema model gitu boga hidayah. Lamun nepikakeun ka teu aya rirang dina hate-hate acan, punten berarti hidayah masih kena tepi. Aya bahasa tadi kusip kuring doa, Allahumma inna nas'alukal afiyah. Ya Allah, abdi sadaya nyuhunkeun afiyah. Naon hartina afiyah? Kacageran. Naon afiyah? Sehat.
naon afia normal, naon afia laluasa, naon afia sugema, naon afia bisa nginum, bisa udud, afia dibikeun ku Allah, dibikeun kabehanana oge ka setiap jelema. Tapi ingat, teu setiap jelema anu dibere afiat tapi dibere hidayah. Maka pang mahal-mahalna hidayah. Allah negaskeun dina Al-Qur'an, laisa 'alaika hudahum walakinnallaha yahdi man yasha. Ayat itu saja mengemukakan innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sekalipun itu orang yang paling kau cintai ya Muhammad, kau tidak memiliki kualitas, kau tidak memiliki prerogatif untuk menjadikan orang mendapatkan hidayah. Matak syukuran ke Allah dina wengi ayeuna nu ngariung dina ieu tempat parantos dipaparinan hidayah. Ngan wallahu a'lam. Ieu teh hidayah teh nah terus bakal cicing di urang atau memang beres tidak bakal leungit ku sabab urang masih kena nyepelekeun kana agama. Yang paling khawatir adalah ketika jelema geus nyoba-nyoba ngahinakeun kana agama Allah, ngahinakeun kana dakwah, ngahinakeun kana ajaran, maka Allah bakal nyabut kana hidayah jelema. Kita mudah-mudahan sadayana sing kenging hidayah. Nah, ku sabab hayang menang hidayah salah taubat. Hiji sing loba ngadoa. Allahumma inni as'alukal huda wa tuqa wal afafa wal afiyata wal ghina. Teu butuh hidayah teh teu da teu katingali beda jeung panta. Panta mah diinum amis. Ai paradan nu ngaranna hidayah mah teu bisa. Sebab hidayah teu bisa dirasakeun ku letak. Hidayah teu bisa dirasakeun ku tengkorok. Tapi tatkala azab Allah geus datang, masya Allah. Pak, di Indonesia kurang naon jelema palalinter. Nu ngaranna profesor, dokter ahli bidang apapun aya. Nah, nepi ka kiwari eta nu ngaran virus mun dikahese-hese teuing leungit. Punten salih. Dampak daripada pandemi namanya pisan sareng ajengan nyumbron kapungkur mah ngadamel roti teh sadaacan pandemi 2 bal. Ayeuna mah geus datang pandemi ukur 15 kilo. Tuh dampak tuh. Dampak perekonomian. Ekonomi berdampak, kehidupan masyarakat berdampak. Malah di tempat-tempat saja masih belum bisa menyelenggarakan kegiatan seperti itu. Media massa masih berbicara tentang masker. Media massa masih berbicara tentang physical distancing. Aya naon? Nah kurang jelema pinter di Indonesia. Nah kurang ahli virus. Nah kurang ahli nu sajana. Teu kurang. Loba kapinteran. Ilmu bararoga kabehanana. Tapi mengapa terjadi seperti kieu? Masya Allah Rabbana, kakarak diberesa kieu geus dipudeung. Disebut dampak pandemi. Kerugian negara berapa? Kerugian perusahaan berapa? Masyarakat leutik mah biasa we, tidak biasa. Masyarakat leutik pun kena dampak. Nu biasana boga cacing, hargana rada mahal, bisa dikirim ke Bogor, kamari teu bisa ukur lebih ke pasar Sukabumi. Apa itu tidak berdampak? Di saat hari ini orang dia bisa memperingati Maulid Nabi, di saat pandemi orang dia bisa kumpul, di saat pandemi orang dia bisa ngariung, bisa keneh mendengarkan tentang keagamaan, masya Allah. Satu kata yang disungkapkan, alhamdulillahirabbil alamin. Batur mararaon orang jangjang keneh. Alhamdulillah orang masih keneh bisa bernapas. Alhamdulillah orang masih kena bisa beraktivitas. Subhanallah. Ada apa ini? Ada kerjasama antara pemerintah dan umaro. Ada kepatuhan dari masyarakat. Mata kade di alam dunia ulah mentang-mentang beunghar teu aya hartina, kedudukan teu aya hartina. Leras? Ending manusia itu ukur hiji paman jujiha anin nar
wa udkhilal jannata faqad fat. Saha-saha jelma dijauhkeun tina siksa neraka dilebetkeun kana surgana Allah, itulah manusia yang bahagia. Pertanyaanana, saha kira-kira nu bakal kabagian eta? Hiji, urang tanyakeun, jawaban di tukang. Dua, Allah ngajadikeun jelema boga tilu tipe. Nomor kahiji, annasukal gidar. Manusia itu bagaikan makanan. Artinya manusia seperti makanan, salilana dibutuhkan. Boga salaki soleh bakal dibutuhkan, salaki getol usaha bakal dibutuhkan. Tak termasuk sawahnya dibutuhkan di pesantren. Sugan, kudu asrar. Suatu saat Allah ditakdirkan dia milik pesantren, amin. Sana mulina usaha, mudah-mudahan Allah dijadikan. Tiba-tiba isukan kurunyung teh nu bogana ngariksakeun ya hukum. Ya kan itu nama kumaha we. Asal keur niat kaalusan. Pas dijual kudu bogana, ternyata nu bogana kabeli 10 lipat ge bisa bae keur Allah. Teu aya hiji perkara nu susah keur Allah, leres. Hah? Teu aya. Keur Allah teu aya. Ara rente dicabut senyawana ku Allah nolak. Hah? Non sabab keur Allah teh perkara hese. Nu lemah bisa jadi maju, benghar bisa jadi balangsa, diuk bisa jadi nangtung, bisa jajan. Laras tong babalagan dalam dunia. Oh artinya dalam dunia babalagan. Cek Allah, idza aradallahu syai'an ayyaqula lahu kun. Clear. Tatkala Allah berkehendak, tidak ada satupun manusia yang bisa menolak. Laras sim kuring boga keyakinan nu hadir dina ieu tempat adalah manusia-manusia yang soleh. Ieu doa ngaja-haja malam kieu peuting jam 11 kudu ngariung modal ke teh hayang najis teh. Mending ngariung, mending nonton TV, mending cicing. Leuwih geuning ya ibu-ibu ini. Bapak dekat tingali sing jadi ahli surga. Tak kitu aminah atuh. Keur mah urang teh balangsa bener. Keur mah balangsa segala teu pati boga bener. Jadi artis henteu bener. Ka pasar oge hese, nongkrong di kota da kudu make duit. Cing atuh engke-engke we jaga di akhirat bisa sukana surgana Allah. Tah gitu ngaji. Barager saroleh. Ibadah teh lain salat unggul. Ibadah teh lain puasa unggul. Ibadah lain ngaji unggul. Terus seri ibadah. Kita tadi ngaji dengan baut. Tanggung gablek duit gitu. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal ghammi. Kabingung kasusah teh tong sok dipiara teuing. Laras kamu geus karono. Bingung susah dipiara. Piceun. Tong sok didalekeun harapan batur. Keur mah bingung didalekeun harapan batur. Didoakeun ku batur. Sing bingung bisa saumur-umur. Laras menikah di bahagia seribu seri. Hareupeun salaki datang senyum atabasyam bi wajhihi kasadaqatun. Senyum di hareupeun batur. Nu penting pertama adalah bersihkan hati. Nu penting paling pertama. Da eta hese. Komo hirup model kieu bertatangga yang luar biasa.
ningali batur meuli kursi noong tina janela sabaraha meulina hargana nyaho batur mangiridi batur nu ripuh ngiridi tang urang capek bener lamun teu ngabogaan hate bareng mata bersihkeun hate Allahumma tahhir lisani minal kidbi wa qalbi minan nifaqi nu penting eueuh kemunafikan dina diri ningali batur di pasantren alhamdulillahirabbil alamin dukung minimal ngadukungna kunaon bebaskeun insyaallah amin amin tareh dulu jangan teu boga mama nyangakeun aing mah oh bisaheun keur Allah mah oh teu bisaheun laras itu loba kajadian perkara hese cek Allah Pak orang lain selama 2 tahun sekolah tutup belajar daring orang lain pesantren tutup teu bisa daring pesantren simkuring Darus Syifa Al-Fitrah Perguruan Islamiyah Spinga Sukabumi pertama zaman Ibu Sumarni Kapolres tolong datang ke saya datang jeung kepala dinas datang 2A memeriksa jeung kepala Kemenag Hansel coba diriksakan Pak Kiai saya bingung kenapa bingung orang lain pada libur kenapa ya tidak libur saya tanya tolong 1 cek saja anak anu negatif anu positif sugan ayah budak anu batuk udah ditahan anu positif berarti diperiksa bisa reaktif dan positif serta pun diperiksa kita kalau menghirup yang cager langsung diperiksa nyawa pae makanya tolong ibu-ibu ulah sok pariksa HP salaki asal tara ada privasi dalam kehidupan manusia masing-masing punya hak masyarakat punya hak kiai punya hak masyarakat punya kewajiban kiai punya kewajiban pemerintah punya hak pemerintah punya kewajiban rakyat punya hak rakyat punya kewajiban itulah manusia namanya hidup ini harus pakai aturan bergaya boleh tapi pakai aturan seni boleh pakai aturan ngaji boleh tapi pakai aturan life of the system hidup adalah sistem hidup teh pakai sistem kokot iya kokot parenti nyokot minum ada sukuna suku nyokot siapa bener tuh sopan aku laras gitu Pak ngalaman kerius Pak Jalmi anu 50-an cara simkuring dia ningali murang kali di mana-mana ngalangkung payunan sepuh rangkuhna bea kadai hari ini sudah tidak ditemukan laras apa tidak menyakitkan ketika berhadapan dengan manusia balaga apa tidak menyakitkan ketika berhadapan dengan manusia arogan manusia arogan, manusia yang balaga itu ternyata manusia yang tidak berpendidikan. Insya Allah sentuhan pendidikan ini Raudatul Fatah yang akan menyentuh masyarakat jadi berakhlak. Amin. Harga termahal. Jelema beunghar hebat. Ngan merekna bari ngadang. Cucumur ka batu beli hoyong barang hakan kop hakan usia sanggup sanajan jelema keur lapar insyaallah moal daekeun nyokot kusabab gaya yang tidak pas leres ya Allah Rabbana datang ke hiji tempat aya imahna tina bilik bari tepasna oge talupuhna geus rajet begitu datang kadinya disuguhan hui dengan santun bahasanya Masya Allah Rabbana itu yang justru akan menikmati Pak, boga anak teu beunghar, boga anak teu hebat, boga anak teu pinter, tapi akhlak terjamin. Itu yang membahagiakan. Kenapa Muhammad Rasulullah SAW diutus? Bukan untuk melakukan apa-apa dulu. Yang pertama adalah untuk menyempurnakan akhlak. Liutammi makarimal akhlak. Kunaon sabab
harga termahal. Boga pamajikan gelis beunghar ngan bahasana tos cocodot. Leres bahasana kasar. Bahasana arogan. Gayana lege. Boga pamajikan tepati gelis malah goreng. Ada tuh nafsu. Non sabab ada goreng. Jadi kuduna nya gelis, nya sopan, nya bager, nya soleh, nya beunghar. Cigana hayang nambah. Nah, UGM ge hayang. Oh, gaya mampu mah. Quran itah. Pan kieu mah to balak ngomong bahasa teh. Lain sok hayang. Tapi teu mampu. Padahal kadang-kadang jelema teh nu bahaya mah gede kahayang tapi teu mampu. Akhirna sok nahap-nahapkeun maneh. Laras gitu. Lamun mampu meuli cilok, tong coba-coba meuli bakso jahi mahal. Laras gitu. Lamun mampu roti buatan Cipeujuh, ulah meuli roti buatan Holland Bakery. Laras. Mampuna martabak jalan gudang eta we nu kacangna dua di hareup nolol bari jelek. Da martabak Bandung mah hargana mahal. Tong sok nahap-nahapkeun maneh ari hirup. Unduru ila man asfala minkum. Tepos hanapeun urang. Alhamdulillah penting ayeuna urang mah sehat. Ku sehat nage geus alhamdulillah. Leres? Batur mah anu ngagogoler di rumah sakit. Ngejalan kolot nu gering urang mah alhamdulillahirabbil alamin masih kana bisa seuri wayah kieu mahal seuri wayah kieu kagak bantu sok pecak di masih seurian sorangan laras gitu mahal hidup itu mahal hidup tertib itu mahal hidup bersistem itu mahal maka caranya adalah hidup berbasis sistem. Sanajan ieu pasantren ayana di tengah-tengah lembur, terus mobil-mobil aja da moal asup ka iraha. Musim dibantu ku naon-naon kecuali mana dibongkar kabeh. Sing jadi syahidan, sing jadi saksi ka urang dieu. Santri di Sungkuring loba 4.200. Termasuk salah satu orang kali pangresa di dieu. Doakeun sing jadi ustadzah. Suatu saat insya Allah hari ini tidak terlalu baik, tidak terlalu hebat. Sekian tahun yang akan datang, insya Allah muncul bintang di Cipeujuh, ngaranna bintang Cipeujuh. Luar biasa ya, kudu banget. Oke, bakal ngemajukeun pasantren. Sungkuring pasantren gede loba, tanah nawe 100 hektar. Lain segede pelok. 100 hektar. Bayangkan tanah na unggul sarua hese aya nu boga ukur 500 meter teu dijual kemae da hak batu dan nu batu nya dipaksa lain meureun ngan ka Allah minta ya Allah isdak jelema teu balaga cing teu dijual ya yang beureukeun meunang citu ya Manawi Terus Manawi marada lumayan juga. Manawi naon gitu itu. Manawi pada masihan pada naon. Manawi itu benang seetik. Fatratan asara sailan. Seetik urang teh teu ujug-ujug kolot benar. Teu ujug-ujug hebat benar. Anak sana teu boga kobong, ayeuna jadi kobong. Alhamdulillah. Kita syahidan. Pertama tadi disebutkan Anas kal gida, manusia itu bagaikan makanan, hidupnya selalu dibutuhkan. Lulusan dia bakal selalu dibutuhkan. Lulusan Radotul Fata akan selalu dibutuhkan di hadapan umat. Maka menang keberkahan, sing berkah kabeh. Hidup dalam dunia sing menang keberkahan. Rugi jelema teu menang keberkahan. Nah, enak kuncinya.
Lamun tadi antara hidayah dengan berkah, kuncina kudu kumaha atuh lamun hayang menang berkah jeung hidayah. Nu tadi disebutkeun hiji syarat utamana istiqomah. Namun istiqomah teh teu unut kalinuan teu gedag kaanginan. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa ubshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Manusia yang sudah mengatakan Allah adalah Tuhanku, berbahasa alim, manusia semua tanpa kecuali siapapun dia awalnya ketika di dalam ruh sudah mengatakan bahwa Allah adalah Tuhan kami, Allahu Rabbi, hanya Allah. Makanya Nabi ngadawu kullu mauludin yuladu ala fitrah. Manusia itu dilahirkan dalam keadaan suci. Nu kotor awal. Aya budak kalam dunya ngagubrag mamedaki. Haredeung soteh pedah sok papanasan cara uwi. Haredeung soteh pedah sok cicing wae di sawah. Leres? Haredeung soteh pedah sok cicing wae di jalan. Coba lamun saumur-umur dina di bedong. Awalnya mah bersih jelema. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Pa abawahu lingkungan anu ngabentuk mata tong kaget. Di mana-mana budak asalna alus tapi akhlakna jadi goreng, tempoh heula jeung saha hijina. Asalna mah teu beuki udud. Ngan ngahiji jeung tukang udud. Kabawa udud. Leres? Eta nu kudu dijaga ku para sepuh sadayana. Pak, ketika hari ini kita punya anak tidak berakhlak, ngomong biasa, tapi suatu saat kurang geus kolot, boga anak tidak berakhlak, justru itu adalah yang paling menyakitkan. Kolot gering, anak berakhlak, tiba-tiba datang nyamperkeun berbisiklah dina ceuli kolot. Sing sabar Bapak. Insyaallah ya penyakit mualami. Dan baca doa. Allahumma rabbanas idhabil ba'sa rabbanas. Ispi ya Allah damangkeun pun Bapak ya Allah. Abdi teu biasa nanaon kan janten pun Bapak ieu teu biasa ngadoakeun. Sing damang bari ayeuna rahmat Gusti. Tiupkeun kana ceuli kolot bari ngomong. Sugan aya kana duit sesa. Kapan ongkos balik dulu. So, nikmat boga anak itu, datang deui budak soleh, nanya deui, Pak, tos berobat teu acan. Lamun teu berobat teu acan, hayu sareng abdi dijajah berobat. Gidik dibawa ka dokter. Begitu datang ka dokter dipariksa beres ka dokter asup ka apotek, ditanya geuring naon, dibere obatna, ngomong deui eta budak ka kolot. Bayar ku sorangan. Subhanallah, akhlak. Taekeun kolot kana mobil bali disupiran ku anakna. Sajoroning lempang eta dina mobil, sajoroning naik mobil nepi ka imah, ceuk nu jadi anak sing sabar da panginten penyakit masa dayana ge bakal dipasihan. Insyaallah Bapak mah ya dina rahmat Allah. Bayangkeun anak soleh. Lain kolot keur gering karakah nyetel barat sabayangkeun. Nyetel musik karakah nyanyi HP kolot sekarat. Kalau bengkak, karakah ningali film bokep. Nah untuk, penting kan? Punya anak soleh penting. Sing saroleh sadayana. Murang kalina sing saroleh sadayana. Oh, da kolot atuh soleh kumaha kolot nama da Abu Jahal teh teu soleh henteu anakna menjadi sahabat. Sugan teh atuh. Komo nu soleh mah kudu soleh pisan. Entah ngaranan si soleh. Setiap budak-budak lamun hayang soleh ngaranan soleh. Jitu. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, geus ngaku ka Allah. Summastaqamu.
ulah unut kalinuan gedang keanginan biasana ngaji tong eureun ngaji biasana ka masjid tong eureun ka masjid cicing di masjid da ka kunci teu kaluar-luar ti masjid. Setiap lohor asup ke masjid, setiap asar eureun heula keur naon oge nasi. Keur gawe eueuh istilah bahasa tanggung. Tanggung saeutik deui eueuh istilah. Eureun coba yang nyaho. Keur macul eureun, keur dagang eureun. Nah kabina-bina deui. Moal ngurangan rezeki. Ketika mendengar kalimat Allah dikumandangkan, Allahu Akbar eureun. Tukang angkot eureun neangan heula masjid kagok ieu penumpang loba ajak salat bila perlu ngan di jero angkot hebat dalam gitu ya Allah Rabbana kamari aya komperwil sareng gubernur di Bandung di Hotel Horizon keur mejeurna berbicara tengah-tengah posisi kuring di hareup adang keluar jika yang nyawa disetrap ke gubernur tuh malah nanya batur terus nak sholat kelak cik dengar saya eureun tuh urusan tenang dan mau rugi subhanallah biasakan Pak barokah tina peringatan maulud dia komitmen heula dina adan meh heula ngadenge adan pareuman TV lah keur nyo HP ngadenge adan TV teu tong aya dibebetkeun nya simpen heula keur aktivitas naon eureun heula keur di sawah eureun di kebon eureun dagang eureun ya bismillah salat heula paksakeun qobliyah paksakeun beres salat tong buru-buru nah kabina-bina deui istighfar 3 balik la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 3 balik Allahumma ajirni minan nar 7 balik subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 terus kadua naon sia sia leres gitu di Mekah ditutup kabeh keur meujeuhna dagang genah-genah aya pelanggan asup ka jero toko begitu ngadenge adan haruh adan waktu musim beres terjadi rugi lamun di Indonesia kita di Indonesia jauh teuing Cipeujeuh urang Cipeujeuh ngaran-ngaran ke cicing di sawah ngadenge adan balik ka imah we cicing teruskeun bersih asup ke masjid tuh ada pertanyaan naon sababna ari ayeuna nyaram jeung nitah begitu hese ka warga masyarakat leras hese ulah dianggap enteng ieu teh perkara jelema nu ngaji teh hese lain gagabah bisa kumpul sakieu teh jelema teh lain jelema gampang ieu teh manusia pilihan nu hadir ka dieu teh da loba keneh nu teu hadir leres ieu teh pilihan ngumpul beureun pang Islamna gitu. Oh meren. Pang ayo juga pang Islam bisa amakkan batur. Pang Islamna gitu sakieu teh. Pang solehna, pang bageurna di antara mangkeluk teh ieu meureun. Kitu meureun. Nepi ka ieu teh disebut insyaallah pang jadi ahli surgana. Meureun. Elah tong kami naminan meureun ieu teh pang hadir ka dieu teh ieu teh berhadapan jeung tantangan asup ka dieu malam minggu aya acara rame coba loba anu nga-WA coba loba anu nalepon diokan semuanya dulu naon cici bari nyarane seuri paeh henteu atuh da hirup hoream ya setengah matang lah sok bayangkan kenikmatan luar biasa subhanallah ini harga mahal orang mau hadir ka dieu geus bener-bener iman ka Allah sumastaqomu kade biasa naon sabab geus kuring ngomong gitu subhanallah Pak musuh umat Islam terlalu banyak kali si kuring rek ngomong ke orang dia musuh umat Islam teh kabagi kana dua keur urang ieu mah keur urang Cipeujeuh hiji musuh internal nomor kadua musuh eksternal musuh di luar jeung musuh di jero
musuh di luar tong jauh teuing HP tong jauh teuing. Ajengan mana sehebat apapun kiai ngaji nage lain dina panggung di langit katujuh. Oh saking hebat kiai. Ya kan? Aparat mana boro-boro bintang 4 Kapolri bintang 7 di kapait bayangkan cing punten bisa teu nyaram penyebaran HP teu bisa leres komo urang ka anak tong nyonyo HP teu di warung Pak di Simkuring di pasantren tidak boleh menggunakan HP setiap minggu razia. Iya itu benar di pesantren. Di pesantren tidak boleh pakai HP. Tadi kalasan orang kali itu sebagai pengurus ya. Jarang mungkin ya di tingkat SMP nggak ada yang bawa HP. Tapi tingkat SLA ayah kolotan nu ngirim HP dina paket si gelo itu cinta dia. Ayah aing ngarap ali bapana karek ngirim dasar tolol dah. Tapi teu wani di ngomong tolol ka mesin ngalawan. Tak aya kira-kira jadi mubalik teu nguntup ka Mustami tong tarik teh ngomong. Bisi ngajol Mustami kana panggung. Ayah aing mah siap jeung sagala-galana. Hati-hati teu nguntup. Subhanallah, saha bisa nyaram HP? Sorry. HP manfaat, sarana transformasi, sarana informasi, lamun bisa ngagunakeunana. Tapi lamun teu bisa ngagunakeunana, masya Allah, robana budak main game saumur-umur. Budak 4 tahun geus nyanyo HP, leres. Saha bisa nyaram? Mewek budak teh. Penting keneh meuli kuota tibatan beas. Hakan usiatah kuota teh laras teh Bu nah teu sedih saya bisa nolak teu bisa jujur semua saya bisa nolak penyebar luasan subhanallah HP hari ini ngabuka wae sesuatu nu bijil geus teu aneh ningali orang kita udah kaleutik teu aneh ningali orang pan baheula mah tabu. Budak leutik ningali pagawean-pagawean kolot teh. Ya Allah, robana aya jelema pacekel-cekel we geus era. Komo lamun can kawin ngaliwat pacekel-cekel, boro-boro pacekel-cekel. Keur kolot baheula. Paling apel teh diadu cingir tina congang. Heh? Diadu cingir teh teu aneh. Sieun. Ayeuna mah diadu cumur. Diadu cingir. Jangan bisa nolak. Kalah kita umat Islam. Ayo, ku kiai di masjid, ku ajengan di masjid, ku ustad di masjid, budak detik di papatahan. Dari rukun Islam ayat 5 syahadatu alla ilaha illallah. Beres ngaji setengah jam, balik ka imah geus kikian deui budak. Galak-galak sorangan naon sabenerna ninggalin todang. Astagfirullahaladzim. Ayo, sanuan nyaram. Tiasan teh. Satu, saya katakan HP bukan musuh, tapi yang dimaksudkan adalah konten. Mata teu aneh hari ini penyebar luasan hoax. Terus fitnah di mana-mana. Tong aneh. Subhanallah. Simkuring termasuk teman Yusuf Mansur. Hari ini seperti apa diperlakukan Yusuf Mansur? Seorang ustadz hampir tidak punya harga diri, dihantam terus-terus. Pejabat, masya Allah, Pak, hirup di Indonesia ku darah syukuran ka Allah. Di Indonesia mengeritik perkara ke pemerintah, insya Allah mal ujug-ujug masuk kabui. Lamun teunya anteuing. Di Mekah seorang ulama besar mengkritisi kegiatan hiburan langsung masuk penjara. Kurang apa hidup di Indonesia? Bebas di Indonesia itu luar biasa. Bapak rek ngaji penting airan di kajam opat heng aing rek balik.
sanek nyarang mulai nu nyarang simkuring kamari ngaos di pondok pesantren Jambu Dipa di Ulem beres ngaji di jam 12 ngayakeun acara nepi ka subuh teu aya nu nyarang. Subhanallah, kurang apa hidup di Indonesia? Bapak rek asup ka masjid rek salat 1000 rakaat nepi ka dempak tarang mangga biasa. Kurang apa? Subhanallah, di negara Arab yang notabene negara muslim, Ka'bah ada di situ, Masjidil Haram ada di situ, terbatas ngayakeun we acara ruang riung teu pararunggu langsung ku pengamanan masjid diamankeun. Emang gampang gitu. Simkuring geus beres salat di Masjid Nabawi duha rek pamit ngajak jamaah rek init ka Mekah ngadua heula jeung ibu-ibu padahal jauh gitu Kak. Yang hareup ngadua teh ngasabab sopan, yang hareup ngadua ka makom baki langsung disambarkeun haj haram la ilaha illallah. Di Indonesia mah eueuh huram haram arek jarah sapenting jeput molor leluhur kuburan sudah laras gitu teu aya nu nyaram. Subhanallah, kurang apa pemerintah Indonesia? Cukup tinggal getolna urang leres rek cicing di masjid rek iktikaf poe Jumaah ini di jam 7 isuk mau bantal kayak udang-udang khutbah moal aya nu nyaram paling sebut gelo. Subhanallah, kurang apa? Maka simkuring punya keyakinan warga di dia warga saloleh sadaya. Laporan di Pangarsa Al-Mukarram di Kiai pimpinan Pondok Pesantren Nahdlatul Wafa, subhanallah masyarakat di dia kompak luar biasa. Amin. Cara reaksi ke surga na Allah. Ayat tanaga nu dikaluarkeun keur ngabangun ieu pasantren, ngadukung sing janten asbab meunang ridho Allah. Tanaga nu dikaluarkeun tukang nemok losok sarua mayarna jeung imah mayarna 150 ya ke pesantren mah 20.000 lah 2 jam simkulingnya boga-boga we loba di pesantren teh saminggu teh mayar gawe teh masyaallah ribana teu teureun ayeuna ge keur ngabangun keneh simkuling ayeuna teh ngabangun hiji ngalebaran masjid teu cukup masjid 4.000 teripu oyang geus gitu digedean saeutik tihang ditamahan jangan deui kobong awe dah kurang kobong awe aya keneh ayeuna anu can kaasupkeun di pondok pusat 380 santri turun terus tamata kurang dia ngadukung ku hartana sing dibalas ku Allah ngadukung ku pikiranana sing dibalas ku Allah. Timbul cikurang dia abdi mah teu boga harta aya ngadukung kamajuan agama teh kemae lalajo we lalajo deuleukeun iki beneran ya sakitu ge cukup ieu teh nanya-nanya aja keur minimal spirit dukungan awas ulah tengah dukung saudara. Sebab tadi teh aliman, muta'aliman, muhibban, pencinta. Abdi teh lain teu hayang mantuan, lain teu hayang mere duit, lain teu hayang mere semen, lain teu hayang mere itu mere ieu, ngan teu mampu doa. Beres salat angkatkeun leungeun ya Allah mudah-mudahan eta pasantren nu aya di lemur ieu sing ngajantenkeun pasantren anu pinuh kabarokahan. Lain engke lain amin aja aing nyontok. Engke dina ngaduana kitu. Ngarti mah gitu. Lamun kurang lain penting ayeuna keur ngaduakeun. Udang ting tahajud ngalieu ke pasantren. Hayangeun ieu boga juga teh halaman barang dengerin santri itu kan gitu ngadoa saya. Ya Allah, mudah-mudahan. Juga di sekarang soleh. Sing guru
Tong minta diwakafkeun tong. Dijual, dan ulah mahal tuh. Terus biasa dianyu, biasa dikiridit, terus pohon tuh nagih-nagih tuh. Baru kadang tak Allah tuh dipohokkeun langsung. Tuh, aduh, tekit. Cek Nabi, sahabat datang, ya Rasulullah, dia yang berjuang tapi tegaduh nanawan. Inkan lahu malun palesta sodak di malik. Anjeun boga harta ku harta. Tegaduh abdina Rasul harta. Fa inkan lahu kuatun palayata sodak dikuati. Tanaga pirang teu mampu tanaga. Atuh ngoreh-ngorehkeun naon we? Ngoreh-ngorehkeun perkara nu matak ngahalangan. Subhanallah. Pak, ada seorang sahabat yang bernama Sa'ad bin Mu'adz. Sa'ad bin Mu'adz bukan orang kaya. Sa'ad bin Mu'adz bukan orang hebat. Tapi pandangan kotornya dicium ke Kangjeng Rasul. Sampai kaget para sahabat saja. Ada apa gerangan Rasul mencium tangan Sa'ad bin Mu'adz, bukan Sa'ad bin Abi Waqqas. Cek Rasul, hada yadun la yamassuhun naru abada. Ieu tangan tidak pernah akan tersentuh oleh api neraka saumur-umur. Bayangkeun. Kusabab naon sok mere manfaat ka batur ningali sampah cokot kumpulkeun jual pemulung ngaran ngaliwat ka masjid ibu-ibu teh hek ningali masjid kotor teh tegenah ningali masjid kotor di imah oge tegenah izin ka salaki bapana izin rek ngabersihan masjid macam bapana hayu jeung kami sekalian sok mana nu ngepelna aing nyeboran manehna kan jadi basuh sama majikan. Gini, ini mau Islam gitu, satu sama lain saling Islam. Ayah jom, tukang nakal bedugna mana, tukang adana mana, tukang komatna mana, tukang imamna mana, Allahu Akbar. Terus gitu. Nu ieu kieu rawe-rawe rantas malang-malang putung ingar sosuntulado ingmah joma mungkarso tuturi handayani. Ketika dia ada di depan, dia akan menjadi pakem. Ketika ada di tengah, dia menjadi spirit. Ketika ada di belakang, dia menjadi pendorong. Masya Allah. Bayangkan, ulama ngomong seperti itu. Simkuring mengusulkan. Di antaranya ketika Simkuring berhadapan dengan dia. Saya bilang, vaksinasi yang dilakukan oleh pemerintah untuk masyarakat sesuatu yang paling positif. Tapi lebih positif ketika para kiai diajak untuk berdoa. Terus itu. Vaksinan dibere, doa pun dibere. Masyarakat divaksin, tapi bari ngaduan. Salat lohor jadi kunut ayeuna. Salat asar tambah kunut, maghrib tambah kunut, isya tambah kunut, subuh geus kunut. Luar biasa deh. Dan dilakukan itu Pak. Alhamdulillah. Dar karaka aya nu nyarang kunut deh. Disikeun itu cabut. Betul-betul menjelang ngadua karena kita pre-kunut nyawa ke rame enak musibah ngadua wae kita pre buludan dibidang ke maca sholawat tuh hartina nah tangkura kehe kalakuan itu keur menjelang masalah tawasul diulahkeun itu diulahkeun justru di mana-mana virus teh sieun teu asup ka pasantren aguningan aya pasantren anu kakenaan ku Covid gerbang tadi tutupan moncor itu Covid ini jagaan muah insyaallah simkuring nepi ka ayeuna eueuh budak sakola teu pernah pere naon sababna salah satu orang yang paling tidak setuju dengan sistem pendidikan daring adalah simkuring tolong dicatat Pak boro-boro pendidikan daring jarak jauh pahareup-hareup ke jelema teh hese di patahan benar teu ayo kudu daring melalui HP atau guru ngajar budak mah keur main game sih ya Allah. Parep-parep. Beda jeung zaman urang baheula. Ada asup kelas pan dipariksa. Kuku teh dipariksa. Leres teh Bu. Ngalaman gitu. Arek asup ke kelas pariksa kuku bisi kaloto dijepret. Coba ayeuna budak dipariksa kukuna, gebot leungeunna jadi urusan. Si Seto bakal ngomong kan. Baheula huntu dipariksa ku guru setiap budak asup ka kelas ngasin. Cek guru kunang sepone. Can nyikat
nyokot guru bumbu kenteng bembek bahwa luar biasa pendidikan berakhlak, pendidikan berkarakter. Ayeuna ya Rabbana jeung guru jeung babaturan atuh ka guru tan ka warung asta ka guru si belegu tade nyebut tan keet sedih ka guru nyebut tan. Ya Allah Rabbana, apabila suatu bangsa, apabila suatu masyarakat sudah kehilangan moralitas, maka dia tidak pernah akan menjadi manusia yang berkualitas. Apabila manusia sudah kehilangan moralitas, maka dia tidak pernah akan menjadi manusia yang berkualitas. Hiji tadi istiqomah. Para sepuh, pamugi mudah-mudahan sing dipanjangkeun yuswa. Tong wakad dimautkeun ieu para sepuh kecuali ditinggalkeun heula di surga dan ku Allah. Tong wakad dimautkeun ieu para sepuh kecuali dihampura heula dosa sadayana. Tong wakad dimautkeun ieu para sepuh sadayana kecuali ku Allah dijamin bakal jadi umat Muhammad Rasulullah SAW. Batak baca doana, Allahumma ghfir umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma arham, Allahumma astur, Allahumma jbur, Allahumma ansur, Allahumma tajawad, Allahumma ij'alni min ummati Muhammadin sallallahu eta asa macana tarang. Nah teh. Yang kasurga tapi tarah kumaha tarang mah. Mudah-mudahan ku barokahna ieu ngaji ge jadi asup ka surga amin. Heuda eta, wa imangan nu diwangkongkeun teh surga jeung surga kudu ngawangkongkeun pasar. Sok aya jelema mengkritisi, eta mah kiai teh ngawang-ngawangkongkeun surga, heuda kudu ngabahas naon atuh. Pasar kudu dibahas. Matahari kudu dibahas, jalan tol kudu dibahas. Justru yang dibahas adalah itu sebab ending manusia. Nabi menyebutkan idza sa'altumul jannah, di mana-mana anjeun marentah surga ka Allah, fasalul firdaus, minta surga tertinggi. Naon surga tertinggi? Firdaus. Mata ke salat Jumat ka diulah ka kantun, ilahilas tulil firdausi ahla wala aqwa ala naril paham di taubatau. Gusti abdi teh sanes ahli surga, ngan di mana-mana dibebeskeun kana neraka abdi teu kiat. Mata tos maghrib maca Allahumma ajirni minan, tos subuh Allahumma ajirni minan, baca 7 kali ngalah diraksa tina neraka. Insyaallah kusabab urang dimasuk maca diraksa tina neraka Allah. Sumasta kamu hiji tadi hayang menang berkah, hayang menang kanya ahti Allah teh landasi heula ku istiqomah. Musuhna loba ngagagalkeun istiqomah. Nu tadi teh musuh di luar, can musuh Yahudi, musuh Nasrani, musuh Majusi, can setan. Laras moal bisa loba urang teh musuh. Eta musuh di luar, can aliran-aliran seger, rupa-rupa. Aya aliran anu teh, aya aliran Persib, aliran PSMS, aya Petrokimia, Jackmania, loba bisa musuh. Musuh dalam artian aliran-aliran anu teu aswaja, nu lain asuna wal jamaah, tiba-tiba muncul ka urang ngajakan itu laras itu. Allahu akbar, musuh, can musuh jero. Naon ta musuh tina jero diri urang? Kabodohan. Musuh. Tapi sanajan ngaji ukur sakedeung lain masantren, para sepuh sadaya sing kaasup jalmi adu dingartikeun ku Allah. Minimal engke dipayeuneun Allah nyarios, Gusti abdi teh hadir malam minggu aya pangajian di pondok pesantren Raudatul Fatah. Hayang dijadikeun jelema pintar dina bag-bagan agama, ngan tadi ngomongna teh harti ku abdi teh Gusti. Da abdina tuluh. Coba lapar di Gusti abdi teh harek ngaji eureun, ieu piring geus ngadaguan tuh. Abdi teh nya lapar ongkoh, nya tunuh ongkoh, nya teu boga duit ongkoh. Ari balik ti heula era sim di bedol juri. Amatak maksakeun we ngajendok abdi teh Gusti tak teu ikhlas nya nu kitu ngajina. Sing ikhlas ngaji teh sing ikhlas. Cicing paksakeun di kamodar di dieu bisa.
Ikhlas bener ya. Nah muludana can dibahas ya. Muludan can dibahas tapi nggak sajam terus gentong mun mau ngomong tukar kana lejam aki-aki teh cicing bagian aing lejam mah sing ikhlas amin. Pak tilu kunci amal jelema ulah acak-acak ieu ngaji ya. Hiji amal jelema landasi ku iman. Sim kuring yakin ieu jalmi sadayana tos alariman ka Allah. Berarti itu hadir teh mukmin jeung mukminat amin. Mukmin jeung mukminat amin. Baroga iman amin. Katempo teu iman. Naon sabab? Dina hate iman lain tulisan. Aya ngaran jelema si iman tapi kafir aya. Yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Dilahirkan dalam keadaan muslim, dilahirkan dalam keadaan iman, hirup dalam keadaan iman, maut nage dalam keadaan iman. Urang dieu tak kabeh amin. Lahirna mukmin, hirupna mukmin, mautna dina kaayaan mukmin. Amin. Aya anu yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiron. Dilahirkan dalam keadaan mukmin, hirupna mukmin, tapi mautna kafir. Naudzu Allahumma inna nas'aluka bihusnil khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Sing minang tangga doa eta ka Allah. Sabab setan ngagoda urang teh lain keur nepi ka sakarat masih kali. Termasuk sim kuy duakeun kusadayana sing maot husnul khatimah. Tapi ulah baka loba kana urusan. Hei bae nu karolot teh heula he. Mangada lilih lating di alam dunia rek naon. Geus produktif. Nya. Gawe geus teu kaduga, bener. Jadi preman di pasar mulai menganggap mulai misioner dah bari tua bangka bari serempong. Bener. Arek ngajago diseuseurikeun batur. Usaha da mau jadi beunghar mesti adug-adugan oke kayak. Geus kolot urang usaha sakakal kebek. Da mau jadi beunghar, mau bisa ngagantikeun posisi di oting mah. Laras gitu. Dipaksa-paksakeun beungeut di asam modal kumaha da mau jadi artis. Teu kabeungetan tadina oge. Jadi kiai moal bisa dah hese. Hayang tukang dakwah teh hese, hayang jadi balik hese. Jadi tukang sulap terlucu. Matak mending keneh diburu menta mah. Bu, ka pabrik mulai menerima dan geus kolot. Leres? Nongkrong di pasar mulai nu kabitaeun. Leres? Bener teh, Bu? Heeh. Jadi artis moal. Non sabab teu kebeungetan. Benar? Jadi naon atuh? Jadi hamba Allah nu saleh we. Sabisa-bisa cicing di imah cek lantas be pencetan teh ibu. Laras dah. Oh nya, sadarnya. Mata ieu geus kolot teh diatur. Terepa kalau bakene gaya. Tong sok bahasa diatur. Kumaha di papatahanana we, ayeuna mah nyangakeun Gusti, abdi sing maot husnul khatimah. Eta lah doa sing kuring penting ayeuna ya Allah, ieu para sepuh ulah waka dimaotkeun kecuali maot husnul khatimah. Duh nikmat Pak, dipangyolatkeun ku kiai. Leres? Malam pertama ku kiai dipangsolatkeun hadiah. Soli sunatan rak'ataini minal unsi li hadiyatil mayyit itu mun ngadukung pasantren. Mun teu ngadukung mah moal. Saya eta salat, saya teu kudu salatkeun saya pun. Alhamdulillah paeh ge teu ngaganggu. Moal urang dieu mah sadayana ge ada ahli ibadah. Wajah-wajah surga atuh da tinggal geus. Teu wala kaya ge teu lapar. Udah tunu, udah isukan kudu gawe, hanya kalhirup. Kuncina ikhlas, lillah. Soli pada duhri arba'a raka'atin mustaqbilal kabati adaan ma'muman lil. Nah, mesti
Jadi kiai sing lillah, jadi petani sing lillah, jadi pengusaha sing lillah, jadi aparat sing lillah. Tong dianggap, tong boga anggapan bahwa kiai pangheulana menang ridho Allah. Betul itu pangheulana menang ridho Allah teh jelema anu teu disangka-sangka ku urang. Laras? Iya, tabu teh. Bari geus cangkeul dieu sing sireumeun, seremati, datang ka imah teh lain barang hakan kajejengan cokor teh. Heuda geus kolot eta mah resiko. Laras teh, Pak? Arek kumaha sabaraha puluh tahun eta cokor digunakeun. Can pernah ngolian wajar jeung kerong. Bener? Cangkeul eta ya Allah. Itu bisa cangkel suku, cangkel cangkeng, cangkel resiko, tapi bakal sadaya lagi jadi nilai ibadah di hadapan Allah. Istiqomah. 2, setelah istiqomah ibadah. Nah, ya ibadah teh. Ibadah sholat tuh mau dibahas susimpuring. Nu pentingnya heula. Teangan ibadah nusa kira-kira gampang tapi gede pahalana. Naon? Bunga, seri teh ibadah. Kieu eta hareupeun buruan. Ngaliwat batur. Naon tuh? Lain gelo nyata seri. Gelo masih serian. Ya batu, ditanya, ya Allah, Robana, iya masih guring sok ngomong dia, lamun jelemah yang neangan pahala begitu gampang luar biasa. Suk-suk ngercai sakatel bahwa tongkrongkeun di tengah-tengah jalannya, tau cina malah liwai cai kia, hese kan dengan begitu kan, hese, padahal itu pahala gede. Batur mah nyumbang anu, urang mah cai. Aya nu ngaliwat pegat, minum cai. Masya Allah, nongkrong di dia tah cici, make tel, seblok nu liwat. Jadi panas. Untuk mendapatkan ridho jeung magfirah Allah eta lain ku perkara nu gede. Urang mah ku perkara leutik nu tadi teh. Jeung pamajikan, buatkan pamajikan bahagia. Tong cina bingung pamajikan. Seri pamajikan di imah. Sabab naon? Urang pelawak. Ieu mah ti isuk nepi ka magrib pabaeud-baeud. Tepatnya atuh di imah. Oh bahagia nah. Salah kita bahagia, pemajikan itu bahagia. Padaleng-daleng terus menggelo. Seri ajakan, pemajikan terus tewak laketek kurang. Seri gitu mah, tuh nah hirup tuh kami nabi dating bau tuh. Bedol bibirna kalau singsatkeun kana tarang gitu. Cina seri ibadah ka Allah. Cicing di masjid Jumaah ngalieup. Aisyah salaman teh lain ngan saukur antal leungeun hek bari tepo irung batu kitu teh tiba-tiba kitu musafahah teh silaturahim tepungkeun kadeudeuh tepungkeun babarayaan. Aisyah salaman teh bari nempo komo mun ditanya mah daman boga beas teh daman sugan aya keneh udud. Di masa salaman teh tibang nempel. Ku barakah Maulid insyaallah simpeuling yakin urang dia bakal menjadikan umat anu paling sae. Umat Rasul, umat nu dihampura dosana ku Allah. Insyaallah urang mah da lain turunan hebat, tapi insyaallah dipayuneun Allah yang jadi jelema hebat. Hebat dalam artian dipayuneun Allah nu tadi teh ya. Jelema selalu beribadah kepada Allah landasan keikhlasan. Sing janten umat Rasulullah. Mudah-mudahan aya manfaat. Ulah kirang-kirang hampunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
kasih kepada yang terhormat Bapak Dr. Haji Basuki Mubarak MSCMM yang telah memberikan tausiahnya. Semoga apa yang disampaikan bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Acara yang terakhir